Hei, nyaring hapeula ya. Aki-aki masih kena ngeri yang ala duit. Wengi ayeuna nonton bareng ya. Wengi enjing nonton bareng. Mangga urang sing tertib. Dina ngaos sanungan sekedap urang ijtihad. Ijtihad teh cek barudak merak mah lafat masdar. Jadi cek ahlul sorof mah fi'il madina ijtahada. Urang sing nyanya sing sungguh-sungguh. Supaya jamar ngaji sakali ka dia cukup jadi islah perubahan. Tong dipanggil deui. Sudah kuat lah. Sekolot. Malah tahun hareup ngaji teh jigana ah. Ditaikeun deui harga. Kadeuna piriwitna ulah tarik teuing sia offset ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Liyudhirohu ala dinni kullih walau karihal muslikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana wa habibana wa sabina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul awalina wal akhirina ila yaumil qiyamah. Faqad qallallahu ta'ala fil kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamunna shay'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah la'alakum tashkurun. Wa qala Allahu aidan ya bunnay ya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asaba inna dzalika min ajmil umur amma ba'du. Cianjur bari mere pamanyer minakarih batun fulus panyancang duit supaya kiai datang berang-berang dengan kantun para kameramen wartawan di posokamli sesepuh masjid Jami Al-Muawana niat tangan hiji tolap ilmu modal nage hiji sing muklis kina polbi anu mapadukarkan biru karituan dina mana langkul dipayun mempengsiang kene nemi jam tis ahjid 20 menit keringkaituan Allah. Silaka di jongklok na manusia bejat na etika moral ruksak na ahlak talaga kada rejeki gemul kana ibadah kedul dina dongin karumasaan dina yewengi urang sina tumuhuh dina galih-galih anu bening sagemreng na urang sakakan puji kalian syukur kehadirat Allah tinggi-tinggi ganti bulan ganti tahun awal ikhulah kita hidupnya kita harus terus dipilih karena kami sabun mu'aram itu ini tahun anyar hijriah 1431 di kalimat tina pindah Kanjeng Rasul di Mekah ke Madinah disebut hijrah. Kanjeng Rasul ngantunkeun Mekah cicing di Jabanur ngawitan lungsur ayat pertama eta mah ujlah cager-cager pindah ka Lembur Batur disebutna titirah.
tina ngadalan jadi kiai disebutna islah. Islahna tina ngubah, rame gelabor di mana-mana. Torompet rame maduli di lembur oge. Niup lilin. Padahal lamun dibongkar ku jamar ku tinggieu, seluruh peristiwa dunia anu akbar teh dina Sahih Muharram. Berarti kan saeutik jam. Tarik teuing lah karunya kana hees ganeuleun. Kasauran Imam Ghazali dina kitab Mukasyafatul Qulub deretan sejajar peristiwa akbar dina kaping 10 Muharram. Baheula rajaban da tarangonan Kiai Jauh. Maca bae nama nepi ka 12 subuh. Ayeuna mah teknologi beuki canggih abad beuki modern nu disebut era globalisasi. Wah, resep muludan teh teu eureun-eureun rame di rajaban, di kampung, di kota, di pondok, di pasantren, di kobong, di sakola, di pasar, di alun-alun, sisi gawe, sisi sawah. Muludan teu eureun-eureun. Jadi genah ka urangna teh jadi usaha teh manyang. Kulantaran Muharram rame teureun-eureun muludan gebyar gelamor di mana-mana teu tanggung-tanggung ayeuna. Loba mu balik dadakan, Pak. Nanti kan deui saeutik. Loba mu balik dadakan, loba lauk bijah milu buruk, kasal pinter ngomong, capek tang boga sayat ngalacir nyeritakeun jadi dai. Mata kali ngonang kieu teh sing tartib. Ulah kapita ku sahor populer ngaji lebah keuri lebah ngabojeg lebah ngabodor mame di onang teh sing nyaup takiai nu di onang teh di mana at alam fil qobong na ahus salafi lain hese ngaji teh tak sedeng sakitu urang nyebut mahal-mahal patak sok petinggi mah pangaprok kendah hijrah mah geus apal Kangjeng Rasul pertama hijrah teh ka Habsyah. Habsyah teh naon ayeuna? Da garanti ngaran teh ditu mah. Habsyah, Habsyi, Abisinia, Ethiopia. Garanti ngaran teh ditu baheula Habsyah ayeuna Ethiopia, baheula Serendib ayeuna Sri Lanka, baheula Hijaz ayeuna Jeddah, baheula Najd ayeuna Riyadh. Baheula Taif Yasrib ayeuna mah Madinah. Baheula Nagri Sam, Sam teh ayeuna Syria. Aya nu nyebut cenah Sam teh Yerusalem, Al-Hadil, Hebron, heuh hay gue mana we da sama loba. Loba tuh di Cipatuguran samungkul Samsudin Samsuri. Punten. Bidi aya sepuh ahli fuqaha ya. Sim kuring ningal dina kitab Sirah Nabawiyah dina Siratun Nabi, Kangjeng Rasul teu pernah hijrah ka Habsyi. Mutus mantukna Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an sareng Siti Ruqayyah. Gendah diralat salib. Patak sok penting ieu kabeh. Urang hijrah. Ku datangna jamar ka dieu sing jadi cukang lantaran pikeulungsun rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Barokahna ieu pangajian penting ieu. Muga-muga urang ku Allah ditakdirkeun sing jadi manusia anu pinah. Tengenah ngaji ku basa Sunda ieu. Pinah ka mana itu? Oh, hijrah atuh. Dah hijrah ge pindah teteh. Kapungkur kirang langkung 14 abad Kangjeng Rasul hijrah ka Madinah. Ari hijrah berlaku di zaman Kangjeng Rasul wungkul lah. Hijrah teh berlaku sepanjang masa sampai akhir hayat manusia, termasuk urang seluruh umat Islam dituntung dunia dituntut aya urang kudu hijrah ku Rasul. Lamun urang ayeuna teu hijrah di ka mana zaman geus ieu? Pak Indanas ayeuna tanhab apala takilun offset di ka mana lamun teu hijrah? Tinggal di situ asalam jeung zaman tempo. Paingan saur Kangjeng Rasul ya ti Allah nas zamanun la yubalil mar'u ma akhadha minhu aminal halal aminal haram. Bakal datang zaman ka umat manusia tidak mempedulikan hak batal haram halal nu didahar diukur ku beuki nu dipake diukur ku pantes orat di mana-mana jadi dagangan di kota sabagan leutik barudak drastis paling terkeneh diajar menyanyi tidak mang diajar ngaji saur Rasul lamun zaman geus kieu al jambi taung cicing Islam hijrah ka mana urang kudu hijrah
walladzina hajjaru fillahi wa rusulihi, buru-buru maraneh kabeh geura balik ka Allah jeung ka Rasulna, geura hijrah kana Al-Qur'an jeung hadis. Jalma nu balik ka Allah jeung ka Rasulna nu hijrah kana Qur'an jeung hadis sok disebut jelema takwa. Jelema takwa bisa misakeun hak batal haram halal. Najan amis cara madu dilarang ku Allah, dicegah ku agama, moal dilanggar. Lain teu beuki Gusti teu widi, lain teu hayang Allah ngalarang, lain teu kabita si jadi ahlu neraka. Tuh digancangkeun lah. Diwasa we. Geus kekerjaan dengan kenca ya. Arek obeh meureun. Hayu urang hijrah. Yeuh isukan urang parindah. Tong jauh teuing isukan pindahna hijrahna, yeuh urang parindah isukan. Nu koreat pindah sing jadi berehan, nu kedul sing jadi daekan, nu musyrik sing jadi tauhid, batil ganti ku hak, haram ganti ku nu halal. Malahan meunang karugian ge ku barokah manfaat ye pangajian, muga urang ditakdirkeun sing mareunang kauntungan. Nyerame amina iundung mah. Sarerea ning hayang untung teh. Punya teh urang wae. Padahal moal nu panguntung-untung di dunia iwati Islam, Pak. Tapi lamun karasa nikmatna akidah jeung ubudiah. Walaupun Islam tidak dilahirkan dari pancaran mahkota raja. Islam tidak dilahirkan dari istana. Islam tidak dilahirkan dari tempat yang gemilau dan glamor. Islam bukan sebuah pohon yang tumbuh dari hasil cangkokan. Islam sebuah pohon yang tumbuh dari biji-biji yang terpilih datang dari wahyu ilahi. Ditanam dia, jadi bahasa Indonesia itu lagi. Pohon. Punten. Sawios campur. Amin. Diabdi unggal penting ngaji bahasa Indonesia lah. Sunam hararese. Pangkesa-kesana bahasa di alam dunia udah sunak. Sunam nyarios ya kudu make unak usuk bahasa entep seure babaran lisan jejer carita purwakan ti antawacana amar di bahasa sunak. Teh. Komo di Palabuhan Ratu make sangkilang mangkaning naon. Tuh di Cisolok aya uyuhan. Ai bahasa lo bang nginjem sudah nama kabartur dari temaru langke nepi kain lagi. Paribasa di kampung ini, alhamdulillah pun anak teh parantos beres rumah tangga. Eta rumah tangga lin sunat teh. Sunat nama imah taraje. Kan urangnya di lemur ke sokalagaan, eka tamu ge, mangga beri jeng sumping. Urang tuang berjamaah disiapkan cuci mulut, tah cuci mulut. Lain sunah. Nah, udah cuci mulut sunah. Biraku mah bangus. Asa teu sopan euy. Islam universal, luas. Komo lamun ku jamar dibejakeun. Seluruh ilmu nu aya di alam dunia lautan muaran Islam asal ngajina angeus, Pak. Dek ilmu naon di Islam? Salah satu ulama besar di abad ke-20, Syekh Tantowi Az-Zauhari. Salah satu karya besar tafsir Al-Qur'an Al-Jawahir setebal 3850 halaman. Eusina cukup dek ilmu naon di Islam. Islam teh sagala-galan. Duh, jeung nyeri. Kena paku payung. Kena jadi kada usaha. Dek ilmu naon di Islam. Pertama-tama ya dokter di alam dunia sahannya dokter Islam di zaman dokter Al-Mukaukis. Pertama-tama ya nugering di operasi operation nah tong san operasi teh nahon bahasa sunana teh atuh black mah kerupuk operasi di bedah sawah deh nya cek abdi ge hese sunana mah lah. Belah dada teh belah dada zaman Kangjeng Rasul mah disebutna sakoh sakoh sadar kusin detik sakoh pertama-tama anu mecahkan hiber ka langit
pesawat terbang Islam. Jepelin mah Jerman anyar keneh. Sarjana penebang di Amerika tiak. Amerika anyar keneh kamari kemis. Pertama Islam mecahkan hiber ka langit. Ibnu Abbas bin Permas urang takerona Spanyol. Awakna dipinuhan ku bulu-bulu manuk anu galede, tuluy naik ka Jabal Fauq ka Gunung Luhur, ti luhur murageun maneh. Ti bebet. Yo. Sakali ti bebet, dua kali mah ti kusruk. Katilu kali laksana jadi penerbang. Pertama nu bisa hiber. Lain Gatot Gajah. Mane masuk saruana nyaho kai lalayo jadi owah kabeh sieun. Islam sagala-galana. Mat kalamun urang ngadenge aya urang Amerika bisa mendarat di bulan. Di zaman Armstrong astronot bisa ka bulan, tong istighfar bulan mah deket can kaluar ti alam dunya can kaluar ti planet bumi. Taroskeun ka para astronom. Anapun pirang-pirang perkara nu kadeuleuh ku panon kadege ku ceuri lain urusan hakiki urusan majaji. Tah bulan mah deukeut. Urang geus dipaksakeun mah bisa naek ka nu bulan alaeun. Salah ngomong ieu. Bener salah ngomong ieu. Matak dini peristiwa 10 Muharram seluruh umat Islam di segala lapisan mensyukuri karena nikmat Allah. Syukuran. Naon maksudnya syukuran? Kahiji nyumponan janji Allah dina Al-Quran Surah Ibrahim. Mun marane kabe syukur karena pirang-pirang nikmati kami eta nikmat teu ditama-tama. Ancaman Allah jalma kufur nikmat. Azab Allah, siksa Allah, nyeri daya bandingna. Duh asa diingetan euy. Asa diemutan. Beuting tadi anu ngajak debat ayat nu bieu ka abdi, Pak. Ting tadi aya nu ngajak debat ka dieu yeuh, ka Aang. Angkot. Beuting tadi abdi ngaji di Purwakarta, Pak. Lobaan ngajak debat ka Kiai Urut Dalang mah. Naon debat teh basa kobongna, mujadalah. Tapi anda taslim itu soalan pasal tempat Al-Quran yang hadis anu soke. Penting beres ngaji jam 10 turun di panggung kurunyung aya budak ngora nyampurkeun kira-kira umur 50 tahun daya di batur mah ari umur 50 tahun ari ngaji can apal palak binas acan geus anggap pejuh datang nyampurkeun ka dieu yeuh ka mama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon? Pade tumaros, ngaosna tos beres? Beres. Balik. Aya taroskeuneun ti asa henteu. Meunang ulah lila waktu. Kieu ahli las ya make kieu mah. Urang canggih gar tah mah. Dina kieu teh tujuh deu pas ya. Naon? Pade naroskeun ayat nu tadi. Ha. Awal ayat mah abdi cenah hafal la in syakartum la azidannakum ngalebah tungtungna ayat siga ancaman di Allah. Cek pajamar tadi jelema anu kukur nikmat teh bakal disiksa ku azab Allah, siksa perih nyeri anu eueuh bandingna. Aya nanyana teh ponok. Iraha cenah kiai jelema anu kukur nikmat teh disiksa ku Allah teh iraha di dunya atau di akhirat? Allah. Waranieun budak ayeuna. Dijawab ku abdi. Jelema anu kubur nikmat disiksa di dunya persekotna di akhirat di lunasarana. Kudu make persekot ame tenang. Ai make DP mah jam 8 geus datang. Bohong pamebena. Jelema anu kubur nikmat cik abdi disiksa ku azab Allah di dunia persekota di akhirat di lunasanana. Malum barudak ngora di kota sabagian leutik teu puas dijawab gitu teh. Teu puas. Cita mah kitu da. Mun kiai nyeritakeun ahlul zanah pajar kenting ka bibitaanan,
mun kiai nyeritakeun ahlul nar pajarkeun dingsiunan. Siapa mah kudu main coba. Mun nyeritakeun gula amis lamun can dicoba can percayaeun. Lamun nyeritakeun uyah asin lamun can dicoba si eta can percayaeun. Kudu main coba siapa mah. Mun di lemur air nyeritakeun ujang anak mama parawan lamun can dicoba can percayaeun. Nanya deui kepadaku. Tong na ngomong cina kiai. Ai ngomong kudu aya bukti, nyarita kudu aya fakta. Geus aya kajadian di alam dunia jelema anu kuper nikmat ku Allah dibere persekot azab jeung siksa. Cing buktikeun ku jamar iraha di mana sabar urang. Saya ditanya kitu jadi enak loh. Tinggal balik nanya. Kalau Anda menanyakan padaku berapa gelintir manusia di alam dunia ini karena kufur nikmat diberikan persekot adab dan siksa, jangan tanya saya. Jawabannya silahkan Iqra Al-Quran surat Saba mulai ayat 15 sampai ayat 17. Itu jawabannya. Hei. Dina Al-Quran ayat surah Saba. Surat Saba. Eta teh Saba teh ngaran nagara, Pak. Ngaran nagara anu pernah ku Allah dikikis habis, dijungkir balik, dibabat pacing, dihantam kiamat asgor, lantaran rakyat na kufur nikmat, sing jadi itibar, jadi pengajaran. Di mana aya nagara Saba? Tuh. Tuh pujan deui. Aduh. Peting tadi dan ngenah mudah di Purwakarta ger hujan ngaji karek 20 menit listrik padahal aya genah kana hatur kitu da pitulung anu saleh mah mudah-mudahan eh naon di mana air negara Saba tuh di wilayah Yaman Selatan anu jauhna ti kota Sana'a 150 mil Ibu atas negara Sabat acan. Oh acan, sarua. Abdi kuduna kamari 2014 teu bisa aya ka Yaman, Pak. Take off Jakarta, landing Bangkok, transit Bangkok, comeback Indonesia teu jadi. Mangga-mangga cari. Ka Yaman hararese keur perang saudara jeung Haiti. Ka Turki, komo, ka Mesir ada seuseut, ka Palestina teu dilarang mangan hese. Abdi ge jarina mah ka Cikadu we kayaknya. Saba mah nagara leutik. Ari penduduk padat. Da di Saba mah taneuhna ge lain cenah urang kieu, cenah. 30% taneuh, 70% batu kerikil cadas pasir. Subhanallah. Pan urang mah taneuh teh subur tuh. Boro-boro ngahaja di pelak tangkal sampai dipotongkan poe kemis dialungkan poe jumaah poe kemis jadi sirungan subur pepelakan gancang jadi di urang komo melaka gorengan di pelak jumaah teh rebo teh panen di Saba cengkar tapi aneh di Saba naon di pelak jadi teri pupuk teri berak teri urus-urus acan di Saba melak cabai beureum tumbuh fil-fil ahmar. Melak cabai hijau tumbuh fil-fil ahdor. Melak samangka tumbuh al-habhab. Melak jeruk tumbuh burtuk. Melak caujeng anggur tumbuh innab wal ma'uj. Melak dalima tumbuh ar-ruman. Melak al-fuket tumbuh al-fuket. Ayo poh doi. Isai alat ini tuh. Pirang-pirang te alkohol. Nau dipelak jadi. Eta rakyat Sabah ngadadak baleunghar hasil tina buahan jeung sayuran. Daragang kaitu ka negeri Sam. Anu asalna jelema leutik jadi jelema gede milik baheula sangsara jadi kaya baheula lapar ngadadak beunghar. Naon pangna urang rakyat Sabah asalna jelema leutik jadi jelema gede milik? Kahiji rakyat lain sakartum dijawab ku Allah lazidannahum. Kadua bejana di negara Sabah aya bendungan raksasa disebut bendungan Ma'arib. Cek barudak santri gontor mah Syailul Ajli Ma'riba. Eta cai sanajan halodo 15 tahun teu pernah eureun ngocor. Ngan dina riwayat urang sabata jadi salah. Saparantos ku Allah diberi kabeungharan, diberi kasenangan, diberi harta anu berlimpah, lain tamah syukur nikmat dibalik jadi kufur nikmat. Sibuk nguruskeun duit rejeki jeung harta bana. Caang dunya poek akhirat disebut panyakit hubu dunya. Harita kena ti Allah datang persekot siksa ka urang Saba.
bendungan Ma'arif anu caina mere subur mere makmur kana tanam-tanaman. Tidak riwayat bendungan teh bobol, banjir dengan tiba-tiba, air melanda dengan derasnya, ditiup angin topan dahsyat hanya satu menit di dalam kisah riwayat, negara Sabah itu hancur tidak membekas segelintir manusia pun. Titi? Kata nama yang naranya kena dengan tua ini. Naik ke negara Sabah datang persekot siksa ika orang acak bongkar. Mata kali ngonamu balik. Ulah kabita ku capek tangna ngomong, ngaji kabita ku heureuyna. Hadir teh kudu jadi bahan muhasabah. Da ngaji tujuanna muhasabah, Pak. Kabeh ge sarua, berangkat tina pondasi usul fikih, pancer tauhid, arek muhasabah, geus muhasabah arek muraqabah, geus muraqabah arek musyahadah, kakara kapang jatina hirup manusia keur dunya jeung akhirat. Katak sok penting ieu mah kaprok jeung jabar urang muhasabah. Urang nyen perhitungan supaya jamar ngaji sakali ka dia cukup tong dipanggil deui mahal sih moal ka papa benong mahal sok urang nyen perhitungan katak jantung renghap napas kicep panon saha sanyana urang dipainan Allah sabaraha jarak jauh urang jeung Allah urang hisab. Aya rengkolna dina hati sasibukan pusakum qabdaan tu kasabuk. Perhitungkeun kabeh amal-amalan dina taun anyar ayeuna. Memeh dihisab jaga di dobil jali harapun mahkamah ilahi robi. Nyen perhitungan. Sok. Lamun urang teu boga perhitungan abdi ngawartosan, ieu dunya moal lila, Pak. Astagfirullahaladzim. Urang matak noyot ge maruka dunya lila. Taroskeun ka para ulama sepuh hartina dunya so. Masih make alat, make parabot, hita sarup, ribu jarat, make sulasi majid, isim pa'il, isim tapil, tapi kamu anas dan dunya. Tina kalimat dana, yadnu, dunuan, dana tan sebentar sekilas dan dahina. Sekedung. Tah, iya contohna abdi. Sekedung. Umur abdi ayeuna 80 tahun, Pak. 80. Ima jiga ngora teh. Jelemakna lah boga rupa. Pede aing geus. 80. Dipotong owah 20 tahun. 80. Tah bapa ge jeung ibu sing rumasa. Di mana bijengna rumasa? Tina kalbi anu muklis. Da ibadah teh ieu nu mahdoh nu geura mahdoh teh modalna mah muklis. Moal muklis lamun teu rumasa. Sing rumasa. Kungal mulud sok muludan nu ngarajab sok rajaban eta teh rumasa. Lain ngan sakadar mahabbah jeung mutabaah. Tapi rumasa. Siga kumaha akhlak jelema di alam dunya ieu tanpa islah perubahan Kanjeng Rasul 23 tahun. Tapi teh ieu nu ngariung di dieu sing rumasa. Urang teh umat Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul ge yuswana ngan 63. Tadi dieu mun aya umur geus 62 tahun 11 bulan. Kodong deui. Urang mah moal geus kaliwat. Menyari parkir di kendoy. Komo dunya ayeuna sok tu disebut elek globalisasi, apalah takilun sok, apalah takilun singkaharti aing ngaji singkarasa. Ayeuna mah sataun teh asa genep bulan. Sok rasakeun. Matak tong ngaracep maneh kotor kumah dosa buru-buru tobat rek nungguan naon. Sataun asa genep bulan enak bulan naon Muharram. Kamari Dzulhijjah. Kamari Dzulqa'dah, kamari Syawal, kamari Ramadan, kamari Sya'ban, kamari Rajab, kamari Jumadil Tsani, kamari Jumadil Ula. Sakeudeung deui. Sataun asa genep bulan. Sabulan teh asa saminggu tanyakeun kana baroga kiriditan. Sareuri da boga cicilan. Teuing da urang mah kana ngiridit jeung nyicil teh kabudaya di urang. Aing teh kitu cenah teu boga. Padahal baheula ku guru diajarkeun hemat pangkal kaya rajin pangkal pandeng. Jeung ngiridit jeung nyicil jeung unyak anjuk ngahutang mah ningkana nabung nyang calengan. Modalna sing sabar,
nikreuh ngareuyeung najan bari pateuh teu aya tumuyung kalbu teu bidang ram rasa. Segala kahayang ku nabung jeung nyengcalengan laksana bari teu boga hutang asal modalna sing sabar. Da urang mah kudu instan ayeuna hayang ayeuna jadi. Nyaho atuh. Mending nyengcalengan. Tuh tatangga abdi di Cianjur, astagfirullahaladzim taubat. Teu pira. Tatangga usahana teh ngalaan daun sampe. Ai bada zuhur jeung salakina mawa karung naik ka gunung. Qobla asar geus di imah. Aya raji da teh dibarengkeutan ku tali awi daun sampe teh. Tah salat subuh regeyeng salakina ka pasar ngajual daun sampe. Istina ngawadahan kana ayakan ditawarkeun dijual ti tatangga ka tatangga teu eureun-eureun, teu beak dititipkeun di warung. Subhanallah. Tahun 2016 angkat jarah ka Mekah Al Mukarromah. Turutan teu pira ladang daun sampe dijual jeung betina jeung kebona 3 hektar. Oh, ini salah dia ngomong deui. Salah urang ngomong bener. Nya 3 hektar mah kabeuli jeung elap ge atuh. Inunya kanyuk. Sakeudeung dunya teh masih dibulak-balik teh. Matak saur Imam Ghazali dina kitab Ihya poe teh ngan 3, Ibu. 3 poe. Poe kamari, poe ayeuna, poe isukan. Poe kamari najan mangih ka bungah moal disampeur da ngeus. Selamat tinggal kamari. Peuting ieu kabeh perhitungkeun hisab. Mempengker hirup memeh maot, mempengker sehat memeh gering, mempengker ngora memeh datang pakokolot, mempengker santai memeh sibuk, mempengker bisa usaha memeh miskin. Tucek budak ihtani khomsan qabla khomsin na'am. Kotor kumah dosa tobat, buru-buru. Tong nungguan isukan. Isukan poe lain urang kade tong diaraku isukan. Kadingdingan kulayar kagaiban. Umur diatur, napas dialas, disiksik ku menit, dicacag ku mangsa, diwengkuk ku waktu. Sahanunya ho aina ngobrol, aina sari, aina jag-jag, aina sehat. Sahanunya ho kebarali tidio diima. Aina ngobrol, aina sari, aina jag-jag, aina sehat, sahanu apa. Dina hadis nalika jalma mangsana. Hadir ajal seep umur jeung rezekina. Turun malaikat opat pisan nyabut nyawa tina dua suku leungeun. Dina beuteung asa aya regang cucuk ditatari ku nu gagah jeung ditusuk. Tina banget kasusahan rupa pias kesang ucur tina tarangang segenapas. Eta maot karasana huruhara kabeh badan sakarat pohara. Barang nyawa nepi kana tikorokna pegat ditinggalan dunya jeung ahlina. Tutup lawang tobat tinggulandang fitnah agama iblis sarudang. Ngarupakeun inung bapak rejeng sobat nu maot ti heula pating kolepat. Ahli mayit ting rariung mulasara ngamandian mungkus jasad nu kakara. Sanggeus disolatkeun terus ngagarotong mayit jejeritan aduh-aduh abong. Kuring dibuang kana siksaan naon ecageun dina pasaran mana anak mana pamajikan gedong kuring diusir dibuang kana sedong. Sanggeus beres mayit dikubur, eta kubur ngadempet nu paur. Sampai iga paseng solan, langka pisan anu salamatin eta dempetan. Terus datang malaikat munkar nakir, rupa hideung rejeung keung mata ketir. Sora sakumaha gledeg jeung gelap, panon herang tinggu dilap kawas kilat. Terus nanya bari nyekel gada besi, man robuka man dinuka banget risi. Wa man nabiyuka anu bisa jawab, senang pisan di akhirat teruap. Kubur dilegakeun satungtung paningal dibukakeun lawang ka surga nu jalal amal-amal nu saroleh dirupikeun jalmi kasep ngarejeungan ngamulyakeun lamun datang siksa tina sirah dijaga ku Qur'an moal bisa nyerah tina lebah suku leungeun jiwa raga salat jeung sedekah nu ngajaga tukang jinah parji gede matak isin ngucur nanah rejeung getih tajin siksa di neraka anu pangentengna jelema make dua tarumpah sukuna tina seuneuk sirah polok nangagolak adu glajer kokosodan teu katolak terus diganen ku gada manihurung seuneuk di kuburan mayit humargung. Ni jarum pring ye. Dikasieun boga maneh mah tapi noyon. Kabeh rumasa peuting ieu
Hirup aya angeusna. Maut lain abis perkara, mulai perkara di mahkamah Rabbil Jalil. Lamun teu sok sintartip penting ieu, naon parentah Allah nu hese? Naon ajaran Nabi can ka hartina? Salat fardu sampai sapeuting 5 kali. Yeah. Batuk. Sakali salat paling 10 menit, 10 menit teh keur khusyu. Siradu paingan asu. Akara umur-umuran ngahakan siradu dia. Calutak sia tamu sia. Kana sungut kiai paingan eueuh nu ngahargaan ka siradu mah eueuh nyebut Mang Raru. Wararu eueuh si, we sia tamu. Sakali salat paling 10 menit. 10 menit teh keur nu khusyu jumlah jam legeng wiridan, keur nu sedang-sedang mah kana bangsa 7.5 lah. Ari pasaran mah ka ditu 7 sanyana mah. Jelema can ngeureuy salah tara ngaji, tara sedekah, tara zakat, tara saum geus nemongkeun gerakeun somong di hareupan Allah. Naon nu pake somong? Coba ta kalimat la haula wala quwata illa billahi aliyil azim sareta buja jantung nanti sakara ati. Doib urang teh hina. Hina urang teh. Komolam ku jaman di beja kebelmahi waktuna. Ya panitia mere waktuna ngan sajam yo. Tong sajam teuing atuh. 60 menit atuh. Urang teh hina, doib. Lamun dibongkar ku jamar peuting ieu urang teh ku Allah dijieuneun tina barang anu hina. Tina taneuh urang teh. Itu nu ngariung teh bae taneuh teh. Pamimpin rakyat kolot budak jangku pendek pesek mancung beunghar miskin aparat penjabat konglomerat kolomero tina taneuh. Nu geulis nu kasep tina taneuh. Nu didahar nu diuyup nu diseuseup tina taneuh. Nu amis nu pait nu kesat nu peuheur nu kurang tina taneuh. Taya bangunan bumi tah bumi tina taneuh, bata tina taneuh, batu tina taneuh, genteng tina taneuh, cet tina taneuh, semen tina taneuh, tangkal awit, tangkal kayu dipelakeun tina taneuh. Kapal udara, pesawat terbang tina taneuh, bahana baja aluminium tina sumber daya alam tina taneuh. Kabeh ge tina taneuh. Kangjeng Nabiullah Adam alaihissalam didamel kaping 10 Muharram tina ardo, tina ardi, tina taneuh. Anu tina kayu mah goleh. Sareuri taneuh. Cicing taneuh. Diitung-itung mah urang teh ka asbak teh pernah alo gitu. Alo abak. Ari asbak naon basa Arab teh nya? Tafai. Tafai ya. Ka asbak teh alo. Taka kenteng amang. Mata keceu kada jamal teh lawuna coet teh tua maneh teh. Naon ulah dina taneuh ka besok? Bahasa Arab dengan dua luhur jeung handap pauk aspal. Nah Quran paling sering lahum ma fis samawati wa ma fil luhur handap. Taneuh. Cicing taneuh. Aya nu ngambek ka abdi, Pak. Terideuhan disebut dina taneuh, ngambek ka dieu yeuh. Ka mama. Mama unggal. Keur ngajadi cicuru, Pak. Dahu naon teh? Oh, Cidahu deket Al-Kausar, salah kasok-kasok itu dah. Ngamuk ka dieu yeuh. Kepadaku. Tong dipanggil deui jamar teh ka dieu lah. Tong dipanggil. Ngajina lah sok suka siku. Kiraha suka siku. Urang siku tara ka mana-mana. Rek naon ngaji suka siku sanar sini karata kiritik eueuh tidak yeuhna. Saur Kangjeng Rasul tubuh liman sogolahu aibuhu an uyubinas. Bahagia orang yang diingatkan aibnya sendiri daripada tadah tuduh tajak tunjuk karena kesalahan batur. Gampang batur manu penting mekuan pusakum wa ahlikum narta. Kira aku aing gelo deui. Moal sanar sinir moal karata kiritik. Ya. Sebatas mu'idoh, ajakan, tausiah, fatwa agama. Mubalik malam dina kendaraan mah kareta api, najan hideung bari panjang, jalanan ngan dua rel, Al-Quran jeung hadis, moal sakaluar tidinya.
Nah, namun jamar keur ngaji aya nu kadupa ku caritaan jamar edukasiku, ku caritaan jamar alhamdulillah sing asa kasiku kunu geulis. Maksud teh urang kadupak nini-nini. Kadupak nini-nini mah boro-boro antum. Anak ge puyeng atuh. Mun urang teu kenang tong kadupak nini-nini jegur teu ngeleh teh. Aye kadupak nu geulis mah anak ge tawadho. Mun kenang tong kadupak nu geulis jegur ret. Oh. Bari nyampeurkeun teh jelema teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beres ngaosna? Beres. Aya taroskeun tiasa? Pek. Abdi teh hadir. Heeh. Ka Bandungan ajina pajama. Syukur. Aya barang teu kaharti? Tanyakeun. Kadengena ku abdi caritaan pajama teh nyeletit nyeri kana hate. Abdi kasinggung luka hatiku. Nama ke luka, da urang teh suang singgung. Kumaha kitu? Abdi teh cek batur mah gagah, cakep, tampan. Ari cek pajamar di dieun tina taneun. Oh, maneh hayang tina tarigo. Laporkeun euy ka pabrik roti sia. Lain cek jamar bunai. Pidauh Allah dina Al-Qur'an, coba ku antum Iqra. Mohon abdi ge terang. Naon? Jelema teh didamel tina taneuh saur saha saur Allah nyebut Allah dengan ngoleang gitu siapa saur Allah dina naon teh dina Al-Qur'an surat naon surat Rum sabaraha 20 naon cenah jelema teh baca ayatna wa min ayatihi an khalaqakum min turabin summa idza antum basarun tantasirun teh 20 kiai da 20 hiji nama wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum ajwaja ajwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika la ayatin liqaum yatafakkarun. Bener sia macana bangun ti kobong antum ta'lam bil kobong cenah alhamdulillah anak at'lam bil madrasah nu sakambangan. Oh pasantena dihilir sebeguh teh. Gede ujang maca Quran. Mohon, make naroskeun di ka kiai. Naroskeun ka pajamar teh hayang terang prosesna. Awal mimitina teh kumaha itu jelema di dina taneuh teh kumaha mimitina iteh. Nah taneuh teh dicita. Wah, siapa kudu kalio tong. Tama kudu ngobrol jeung si Kabayan. Si Kabayan dina dongeng lamun ditanya nih sok papahare. Kabayan naon sababa nu paes sok dimandian panok jamna teh meureun teu bisa mani sorangan. Kieu jelema di jentina taneuh. Termasuk urang sadayana. Urang teh ngalangkungan opat alam. Cekap moal waktosna opat teh. Tunduh acan. Duh, cilaka euy. Parokan teh tiga euy. Opat alam. Alam arwah. Kadua alam syahadah, katilu alam barjah, opat alam akhirat sabada yaumal kiamah. Benten kabar sepuh, alam arwah kubabri mah dibongkar, mah dibuka pak. Eta amwatam, mah cekap 2 jam eta wukul. Ken kelah ira-ira halah. Amai manyang urang. Di alam arwah regubra ke alam syahadah ke alam dunya, ngalangkungan rahim ibu patuangan arieta jelema disebut dijieun tina taneuh kumaha mimitina naon anu dituang ku ibu unggal poe didahar ku pa unggal poe kabeh asal usulna tina sari pati taneuh ibu bapa resep kana lalab kangkung genyer paria leuncap wenteng terong dipelakeun tina taneuh jadi tina taneuh buahan tina taneuh dituang tina taneuh lalab-lalaban buah-buahan ari-arian kakemangan bebetian sisikian jeung kakacangan nu amis nu pahit nu kesat nu peuheur kabeh dituang digayem ngalangkung kana tikoro mimitina asup kana tubuh manusia isukna hampasna kapiceun ka WC
Ma'asyalam asfar, selamat jalan koneng. Hampas kapicen KWC, acining acina jadi getih sakecelak dina rahim ibu di belaka tuhu bimetina jadi getih. Awas. Saparantos jadi getih, lajeng poho deui aing geuna. Balikan deui ah. Saparantos jantan getih pada wargi. Eta getih ku Allah dirubah sakaligus. Kun saur Allah jadi nutfah. Nutfah teh bahasa Quran teh. Nutfah suma ja'alnahu nutfahan pikororin makinin. Nutfah teh sunak nama. Duh ingat era aing ngomongkeun. Entong era-era teh da imah hukum. Nutfah. Cimani. Hei, Cimani. Heuh desa kitu lemesna maknya Ci Ibak. Komo dibawa anak dibawa kana basa dokter mah rece spermatozida upum libido embrio. Ya, mending Cimani nu kalaman unggal peuting. Apa rangkaianna ge kitu? Suma terus jalnahu ku Allah dijaradikeun. Nutpah cai mani saur Allah eta cimani teh ditempatkeun di tempat anu kuat, tempat anu waweg saur Allah. Naon tempat anu kuat teh? Rahim ibu, patuangan ibu ku Allah disebut kuat. Ih. Dah mane mah kuat sih kitu. Kuat aneh weh. Sakitu dieuneuk-eneuk. Kuat lah, sakitu digawang geuweung kuat, istiqomah mane mah. Mah mun urang beli kursi jok 5 juta sataun ge soeh, mane mah kuat sih kitu. Pun boy. Pun bojo di Cianjur diingu hampir 60 tahun kenimang ruksak kakarah belel we. Sabaraha lamina cimani narahim ibu teh 40 poe 40 peting geus kitu ku Allah teh dirobah deui jadi getih kimpal cara ager disebutina Al-Qur'an Alaqah. Alaq emutnya ayat pertama nulungsur di Jabal Nur yaqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Sabaraha lami getih nu kimpal teh 40 poe 40 peuting deui dirobah deui ku Allah teh jadi mudghah gumpalan laham daging ngora 120 poe alias 4 bulan daging dinerahin ibu teh ngageter ngeleper hirup oyag. Ibu aing keur kakandungan sok nyarita 4 bulan usik 5 bulan malik mata usik malik hirup. Hayang nyaho ku jamar ditanyakeun ka dokter. Itung-itung setan dibanding. Cek abdi ka dokter. Dok. Da ka dokter mah nyebut bapak. Dok. Mun dokter na hiji lamun loba dorok dok lamun. Dok. Cek dokter teh ada naon? Dokterna urang Cilandak. Dokter. Pada suatu malam saya tidur bersama istriku di tempat peraduan. Di tengah-tengah malam saya tertegun sejenak terpaku membisu. Keringatku bercucuran, napasku senggal-senggal. Istriku hamil empat udan dokter. Saya terkejut kaget kenapa di dalam perutnya ada yang kukurumuyan. Cek dokter dek nanya ke naon kiai. Dek tumaros ka dokter eta daging opat bulan teh hiru. Dokter ngajawab naam. Heeh hiru. Cek abdi isbuk. Mustahil hirup tanpa roh. Satiap aya hirup teh aya roh. Satiap aya hirup aya roh. Lamun dokter nyaritakeun 4 bulan hirup abi naroskeun ka dokter 4 bulan narahim pun bojo roh naon ngaranana.
dokter nggak jawab bahasa nage bahasa kedokteran. Roh biologis, roh hayawani. Nah, maka jadi dua dokter. Saur dokter nu disebut manusia teh dua, insan anas. Kumaha saur para sepuh ulama kapungkur? 4 bulan daging na rahim ibu, Allah teh niupkeun roh insani, naon maksudna ceuk ama sempur holkon ahor. Rek dibedakeun hirupna manusia jeung hirupna tatangkalan, hirupna satuan. Anu boga hirup teh lain manusia unggul. Tangkal ge hirup, da paeh mah perang dauna. Doma ge hirup doma. Ngan doma mah hirupna hirup nyaring, matak doma mah tugas dagingan tilu, dahar, hees, anakan. Matak lamun urang hayang boga tugas tilu, mending ngagrup jeung si eta. Lauk di laut hirup. Nya, tu Jamal nurek dibikin aja nata. Kupa pepen, sakalian nyaringannya mesti poho ima. Karek 4 bulan geus jam 10 leuwih. Mangkana kabehna 8 bulan. Kaluron gitu. Singacang. 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan, 8 bulan. Lahir we ka dunya. Tah ieu teh disebut alam supli, alam syahadah, alam dunya, alam pana. Cenah ceuk jamar di dunya teh moal lila, kade urang kapeleh teuing ku dunya. Nikmat dunya teh ngan sakeudeung. Boro-boro duit miliaran tanah hektaran. Kadaharan ge disebut nikmat teh satungtung dina beuheung. Beuheungna ge ngan sakieu dina kene soang nikmat teh. Komo jarapah mah. Sok bapakku alo ditakdirkeun panjang umur 100 tahun maruk nikmat kitu. Yeh. Geus 80 tahun ka itu mah rugi teh nyamperkeun teh dionang ge panon kurang awas. Ceuli geus kurang dengge. Ditanya ku incu ge geus papahare. Abah geus salat, geus geus deuweuh deungeuna. Puntu nu dikosok ti lemut dibersihan ti budak pergi tanpa pesan. Ripu 80 mah. Dagingna diasorkeun, kuntuna eueuh. Pamajikanna diasor-asor, kulitna koneng, awakna montok, nu handapna cara bonteng meunang wulu. Di kota mah rame euy. Obat kuat. Deh, hayang nyaho urang meureun dicoba dijajal. Yeh, anger we sujud sahwi. Sareuli da pengalaman. Sakeudeung nikmat teh. Di alam dunya ngan sakeudeung, nikmat ngan sakeudeung ulah loba omong. Mangkana ujian ti Allah beuki dieu beuki berat. Itu urang teh hirup teh diuji, lamun mun diuji tong hadirup. Padahal ujian ti Allah teh ngan dua. Amwal, anpus, harta, jiwa. Nu hasanat, nu sayiat. Alus ujian, goreng ujian, beunghar ujian, miskin ujian, sehat ujian, geureuh ujian. Lamun teu ujian mana naik. Matak saur Kangjeng Rasul kade wabtulia pasobaro, lamun diuji mana sing sabar. Eta teh sabar teh jimat. Ku sabar nu jauh ka susul, nu anggang ka teang, nu tebi ka tepi, nu luhur ka ajul, awu deukeut jadi geugeut. Jelema sabar mah gagah, tingali Kangjeng Rasul sabarna. Bujeng-bujeng painun sahabat Rasul mah di medan perang oge sabar. Mun urang keur perang sabar katemak manten hulu. Konon saat itu Rasul sedang berdiri tegak di padang Sahara. Tiba-tiba dari belakang ada seorang penunggang kuda yang gagah perkasa bernama Surrokah. Begitu Surrokah melihat Muhammad, dia girang senang bukan kepalang. Kunus pedang di pinggang putar-putar sambil tumbar. Wahai Muhammad bin Abdullah dari golongan Bani Hasim, hari ini hari terakhir bagimu. Kubunuh Muhammad. Kemudian kudanya dicambuk, jeker kuda cepat lari. 1 meter lagi mendekat Muhammad, kudanya tersungkur jatuh, pedangnya terlempar jauh. Surrokah terbanting, terguling-guling bersimpah bermandikan darah pas di kaki Kangjeng Rasul.
bagaimana sabarnya Kanjeng Nabi? Tidak marah, tidak emosi, malah tersenyum, jongkok, ulurkan tangan. Suroka, ayo berdiri ku bantu. Mari, ayo. Ayo ku obati. Allah karim. Mun urang aya nu ngintip rek ngadek pek ti soledad. Lebok ku sia. Apaan ibu ge langkung uninga Kanjeng Rasul mah di rumah tangana ge nya? Tawaddo, tadharu, tasamu, itisor. Sapali ulama nguningakeun Siti Aisyah teu pernah disebut ngaran. Aya deui nu nguningakeun sawaktos-waktos Siti Aisyah ku Kanjeng Rasul disebutna pindah min jaman latin sani ta'alihin humairah pipi yang kemerah-merahan. Ya ruman. Ruman teh basa Arab. Sudah nama buah dalima. Gening ai buah dalima sebu gading semu kaning ngalembeng beureum. Cenah dina riwayat ku geulis-geulisna Siti Aisyah damisna teh cara buah dalima semu godeng, semu kaning, semu gading, semu beureum. Sawaktos-waktos cenah Kanjeng Rasul nyebut ar-ruman, si buah dalima. Abdi ka bojo sok itu abdi. Si buah salak. Nah, anu urang mah nya hideung nya korodok. Wae ah mah anu ngabejakeun jauh sia. Tah kaputrana teh Kanjeng Rasul kaputra anu bungsu ka Siti Fatimah tara nyebut empat. Nyebut teh Zahra. Zahra ta'ali. Zahra tawaddo ida makanna qadruka alian fa inna tido arsyamil akli Zahra. Nah, untuk teh Zahra teh euy. Hayang nyaho ditanyakeun ka Ibnu Sa'id di ditu di Nahlah. Nahlah teh anu ti Mekah jurusan ka Thaif. Ye Mekah, ye Thaif, ye Nahlah, ye Saqif. Ye mah anu ka Citarik. Ditanyakeun, "Cing naon Zahra teh?" Cik Ibnu Sa'id cenah bunga mawar. Ye, wallahu a'lam. Pan bunga mawar basa Arabna war, cek si itu Zahra. Ngan emut dina kitab Sirah Nabawiyah, kasauran Ibnu Hisam kapungkur di Mesir aya Zahra Sharif, eta teh dinasti Fatimiyah. Namun sabada perang Salib beres, Salahuddin Al-Kayyubi diangkat jadi sultan di Mesir, Zahra teh dugi ka ayeuna teh ka Kuping. Ayeuna mah nu aya teh Al-Azhar, salah sahiji perguruan tinggi terbesar di dunia anu bernapaskeun ahli sunnah wal jamaah terutama madhab Syafi'i, Al-Azhar. Tong panjang teh riwayat tamam situ nu. Ayo di urang mah jadi kumahanya sabar teh jadi salah masangkeun di urang alesan wungkul mun dititah ku batur hararese sing sabar atuh mun ngiteun mung neangan ya tong teangan sing sabar we mun gelut geus mung ngalawan padahal keok teh teh teu wani aing sabar kunaon gering teh diubara sabar Islam teh ngajarkeun kitu. Sabar mah lah cicing nangkep tuur nungguan hujan duit di langit. Sabar mah siap berjuang, siap ikhtiar. Soal hasil yang tenang tong jadi masalah. Milik letik tong belik gini teu mata karuksak akhlak. Kalau saeutik-saeutik sabar, saeutik-saeutik sabar, ayo berjuang teu daek. Yeh, nu kitu mah sok lompatna karena nasib. Bae ah da geus nasib. Sakalian pudunkeun kana takdir. Kunaon jang usaha teu maju, takdir. Bejana pamajikan mana eueuh kabur nyata takdir. Asal terah kadeuna salat berjamaah jeung batur rame-rame di masjid takdir lah. Asongan halu nu kitu mah rojok cangkengna mun ngabek ieu takdir sia tah. Hey, itu ujian dunuh can. Silakan we. Itu ujian teh geus berat. Anu ka hati we ameh tereh ngaji mah. Panyakit ayeuna ti kota nepi ka kampung teu warauh ti mana datang da panyakit. Coba bongkar kuen mu ke dokteran. Abdi geus ti Unpad, Universitas Padalangan. Panyakit ayeuna teu warauh Allah. Akbar. Lamun lain ujian ti Allah batak sing istiqomah. Urang kudu sirih pikanya. Sirih pika deudeuh jeung batur hirup cinta kebersamaan. Perkokoh kesatuan jeung persatuan supaya hidup jadi hebat di dunia jeung di akhirat. Ulah loba omong. Panyakit teu warauh hayeuna ngaranna. Hipertensi, diabetes, kolesterol HDL, DHL, total.
asam urat darah, getah bening, Parkinson, nehepatoplek, bel palsi, canu bareto teh panyakit liver, kanker tumor, stres, stroke, stroke. Tuara wuh, apanya pake aya angin duduk segala. Jigana tahun hareup aya angin gada gidik siapa panyakit. Kadang abecahan, aya nama darah tinggi teh lain kena stroke wae. Matak sing rajin tensi nu darah tinggi aya nama kana Parkinson. Leungeun teh jadi ngiplik kitu tah. Mata kudu marake batu ali ogi sia. Tuluy dagang sate kayaknya. Suara wuh panyakit. Teh kaya bel palsi baheula mah ah. Taun 60 panyakit paling ge budug. Cenang. Baheula mah ka aki-aki panyakit paling ge bengek, mengi, konengeun. Baheula mah mengi konengeun, konengeun geus tadi ubaran ngalawe ka mangku cubung leom ku cai 2 gelas leut, 1 gelas setengah 3 poe modar kitu teh. Abdi ge ngaji bari diuk teh lain ka ogo lain manja. Anak marits. Geus 25 taun ngaos bari calik. Hayang urang ngaji cara batu nangtung action tanyak tunjuk dredeg ka itu terleng kada jurut turun leos bari. Duit mun ti ngalun. Geus teu kuat abdi ge. Suku asam urat. Abdi darah tinggi teu turun-turun. Abdi gula naik ayeuna geus 18.000 sak kilo. Istara jauh-jauh ngaji teh ieu mah ka pun adi we Pak Pepen di Palabuhan Ratu di Pansor. Payahna we cenah mama lah. Cenah heug lah keureus sugan kaduga. Malah tadi gaya saya mah tadi teu diterima ah teu kuat. Mana tadi teh poho deui. Ka jalur ka dieu keneh. Seranak ya. Tadi pada zuhur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak di mana? Di Cilana. Jalan Kapala Buar Ratu. Aya naon? Pada ngalamar ngaos. Bulan. Pamitia sama hayok ayana. Oh, binu. Oh, lain oh, oh. Tadi narek hajat, cenah ngawinkeun. Lamun hajat ka bejaan mending bulan puasa amit olok kejo. Kewe taun hareup. Taun hareup cenah mah eueuh binuh. Mulut teu tiasa mulut eueuh. Rajab moal ka papepen heula ka itu. Oh, naros keneh atuh. Sabaraha ayeuna pasaran ka Palabuhan Ratu? Entong sok nanyakeun harga, ngan anu geus-geus sakitu we lah. Ujian-ujian tadi dibejakeun najan kronis ke panyakit aya dokter aya ahlina ulah loba omong. Ayeuna teh aya panyakit moal bisa cageur lamun lain ku iman. Lamun lain ku akidah. Kade. Eta panyakit jumlahna aya genep. Tong dibahas genepanna waktu. Sitah asaatu bitul amal, cikarasas tah. Aya di Sukabumi alumni Cikarasas teh dikasepuhan teu disalah jamu. Eta alumni Cikarasas sami-sami. Genep teh panyakit. Hiji we ameh tereh. Tuluh can. Kayu nepi ka lohor ya ikhlas. Kabehna mah aya genep. Ka hiji al-istigayu wiwil holki. Ka dua bakas watul kolbi. Ka tilu wakubu dunya. Opat wakilatul al-kayai. Lima latul amali genep joli munian tami. Hiji we lah ameh tereh. Panyakit hubudunya. Ayeuna teh loba jelema cinta teuing kana duit, cinta teuing kana dunya, cinta teuing kana rejeki, cang dunya poek akhirat. Lain di dieu. Neangan duit, neangan harta, neangan rejeki nepi ka popohoan banting tulang, ti khotat, ti suksuk, ti dungdung ini subuh balik magrib, ini magrib balik subuh. Nepi ka salat lohor, bongkor, asar ka gokliang, magrib ka buritan, salat isya ka eesan, salat subuh ka beurangan, lapur kabeh. Marukna duit sagala-galana, marukna harta sagala-galana, tenyo tu di kota. Loba nu beunghar teu senang. Meuning urang miskin ge ripuh. Jamal mah teu loba pikiran lah. Asa dahar jeung Jamal beres. Loba nu beunghar teu senang. Imahna gedung Sigrong hadir dango, mobilna CRP ngegeleser, pamajikan montok denok.
sawah hektaran, duit miliaran, dahar karikop, sare karidung, pakaian gunta ganti, duit karimelikun. Salimapna senang, bohong. Di imahna meresah, gelisah, loba kasieun, loba kahariwang. Nangtung, lanyung, cicing, pusing, diuk ka satikus ruk. Dahar tedekeun nikmat, sarena ge hese peureum. Pulang anting ka dokter metapel tidur, metapel tenang. Bandingkeun jeung nu bari kuli macul jam 1 sukuna candi kumah geus kerekna golodog dah. Tuh, di Cianjur abdi boga tetangga beunghar tapi teu senang. Tetangga pang beunghar sa Cianjur. Tetangga kahalangan 100 imah. Oh, itu ni bubuahan kerang bawa kan? Tetangga, king of business, mal percanten, bumi negeri sa hektar. Menurang boga imah sa hektar pohon nenen baju, mari teangan. Sa hektar, diharap air mancur di tukangna kolam renang, pom bensinna boga 7, trukna 165. Mobil perhenti manehanu antik baheula teh Mercy Tiger. Pamajikanna mobilna BMW anak cikal Starlet nu bungsu S Kudo, tatangana S Dogger. Nu beunghar mah sarena ge di luhur. Di lantai 3 kaluhur teh make eskalator. Eskalator teh naon? Lift. Lift teh di kampung mah naon? Taraje. Luhur. Cenah tempat tidurna oge spring bed landfill. Lamun ku dolar 13.000, harga kasurna wungkul 130 juta kasurna wungkul. Tong meuli maha. Tong. Kasur urang mah teu ngalibat we. Mending eta tama murah meriah karek saminggu teh geus nyalopa cara hayam nyayang. Tingka mana kapukna si bagu teh teh. Sikiran nu sing garinyel kana geubeur. Nu beunghar mah daharna ge tuang. Urang nyatu. Nah jawar make apa? Geus 31 taun abdi ba. Sok ngaji ka imahna tiap malam Jumat. Abu demen da mah. Urang boga gaji we unggal bulan. Da ngajina mah teralila 20 menit ari yono. Bodog. Sabulan teh boga 4 jumaah. 2 jumaah di Cianjur, 2 jumaah di Sukabumi di Cicurug. Pang beungharna sa Cicurug. Mata kurang daekan ge ka harti. Ngajina paling 20 menit tara di luar di jero imah we kieu. Urang giukna korsi nu beunghar belah dinge. Pamajikanna putus eueuh siwi Abid Ahmad tambah saya paling loba 60 urang. Kamari malam Jumat di dinya. Memeh ngaji ka Kadudampit Sukabumi urang di dinya heula ngompreng. Beres ngaji 20 menit bebeja ka nu beunghar tere kirit. Permios bade wangsul da ngaos parantos. Alhamdulillah Pak Yama. Karasa kene sumping ka dieu masihan tausiah Mu'idzah Fatwa Agama. Amin. Permios. Ayeuna bade teras ka mana? Di saat Sukabumi. Bade ngaos. Ya ho. Munya aing ngadon ngajoprak. Permios. Geus tilu kali salaman can kacaba keneh wae. Oh, oh, mata kedua hari dong, oke. Okay. Ayeuna bade teras ka Kadudampit. Heeh. Si saat. Heeh. Oh. Bade ngaos. Heeh. Urang tuang heula. Moal. Tos disayogikeun hayu tuang. Hayu. Mangga calikna ngali ka ruang makan. Heeh. Penyate deukeut tereketeh lantai hiji lantai dua mudun kolam renang nyatu capek kesa mah ngoprok. Nepi ti ka ruang makan. Padal ijlis syukron. Padal tabaka. Naon? Teu warawuh masakan teh euy. Daging sapi teh dirolade. Daging sapi lahan bakor, bakor jamis ganam dujaj sama kulullah sate.
Aisyah teh naon bahasa Arabna tuh? Di Mekah, di Madinah, di Jidah sakabab-kababnya. Kabab. Lamun di Yordan satete lahmun maswi, lamun marangi marangiun. Senok, sumpit, garpu, peso, ceng aing derek bunuh diri gitu. Manganya ngakeun dituang ge ai. Mangga. Kan mangga we sieun salah. Ari cicing we urang teh jiga kampungan, da beungeut mah sagema kota sanya na mah. Tah, era-era teuing cokot garpu. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung daging. Kana letah lep laja. Maknya keur tuang berjamaah kudu utah. Tetawaddo atuh. Kapaksa urang teh itisor. Ngelehan maneh hujang ah lada-lada jadi gayem we. Pikang ngucrak cimata atuh. Panjatin lu bengah teh teu nempoeun. Kunaon kiai tuang teuning nangis aya ka emut. Teu nyae eta inget kalah aja urang teh. Sing permios. Ayeuna bade ngaos ka kadu dampit. Heeh. Cisaat. Heeh. Engke tos beres ngaos di kadu dampit entong mulih ka Cianjur. Nyanyahoanan. Mulihna ka dieu ka abdi kulem di dieu mondok di dieu mal bisa isukan ngaji jauh ka Jawa ah tong loba alesan mondok di dieu ka abdi dibayar hayang sabar juta insyaallah gitu mah di mana abdi engke sarena lantai 3 kamar tengah eta paranti bapak abdi mah ku dokter udah kena saret di luhur spring bed in luar negeri pori-pori kulit ilang keseimbangan karinget teu temus. Make meuli atuh. Ari tadi kunaon teh ngiring tuang berjamaah jeung daging domba? Dilarang nuang daging domba. Daging sapi dilarang, daging muning teu meunang, daging hayam teu kenging, ikan asin darah tinggi langsung naik. Lalap-lalapan singkar nyun kana mati. Nah ka naon wae atuh. Sok tuang sangu. Ku dokter di piwarangna enjing-enjing jam salapan ulah langkung ti 50 gram. Astagfirullahaladzim, taubat ya Allah, ya ghafur rahim. 50 gram mah sahuapeun nu macul. Sok nanyokeun macul galengan di pencrong ke jauh teh. Harimau sugar. Tina setema terongi hiji-hiji beletok-beletok. Ih, yuhan teu koslet. Sok nengokeun sakali liwat kana samel teh jiga tapak doser we ni. Enjing-enjing. Sangu 50 gram. Pas sore 50 gram. Tipeuting. Teu gengeng tuang deui. Amis-amis dilarang. Cek dokter kudu ngadahar naon lobana. Tina bangsa dang daun. Oh, aku dicangcang imah di kebon. Ari enak kaki ini tangenong di tamodok kita kulem aya naon. Ceurik malam Jumat kamari. Jadi kisah riwayat ceurik. Ngagabru ke abdi. Tak kurasa dia menggabru kepadaku. Aku merewas. Tak kusangka dia merontok. Aku juga terkejut kaget melihat dia menangis terseduh-seduh di pundaku. Loh, kenapa membasah air mata Dewi? Ada apa yang terjadi loh, Pak? Ampun, Pak Jawar. Aya naon? Abdi teh bade wawartos, bade ngalih deui ka Jakarta. Ruh teh jor. Sateu acan ngalih, abdi teh hoyong tobat. Hayang tobat. Saha nu luarang tobat ka bapa? Dulur, sanes, baraya, sanes, ustad, sanes, mualim, sanes, ajengan, sanes, kiai, sanes, saha nu ditah tobat? Parantos lungsur taufik hidayah. Ti saha? Ti Allah, aya kataranganana. Wa atubu illallahi jami'an geura tarobat anjeun sakabeh ka Allah. Hayang tobat. Make bebeja ka Jamar. Pa Jamar ahli tobat, baheula ge sok kadenge. Tobat.
tobat begu sia tama. Pek naroskeun ka pajamar. Ai tobat teh sanes istighfar pek. Eta tobat walisanu wasapatain ku ucapan sadinten sawangi 100 wangsulan. Ari panto tobat sabaraha hiji? Opat. Kahiji aya tobat saumur hirup sakali mun da pamampu. Walillahi 'alan nasi hizul baiti man istata'a ilahi sabila. Aya berangkat ka Mekah Al Mukarromah. Duit aya, tanaga siap, umur ngorak kene. Ngan bejana lila ayeuna mah daftar ayeuna teh 8 tahun. Daftarna ka abdi, daftar ayeuna tahun hareup berangkat asal daek mojay. Tobat anu kadua setahun sakali saum sasi Ramadan ge panto tobat. Tobat anu katilu saminggu sakali salat Jumaah ge panto tobat. Tobat anu kaopat salat fardu sapeu-sapeuting 5 kali eta teh keur tobat. Gering keur salat eueuh kalimat tobat bu eueuh kalimat tobat aerobik yearly sia. Naon syaratna tobat? Kahiji sing kaduhung hanyakal kana dosa jahat jeung maksiat teu pernah digawe pinaheun ancurkeun tinggalkeun hijrah jadi jalma anu saleh berakhlakul karimah. Kadua takhiru zawari takhiru siri nyata teu ngarti pake opat perkara hiji juhud dua waro tilu qanaah opat muraqabah tunduk can can wae. Juhud, juhud ge dibagi tilu. Kahiji juhud urang disebut teu beuki kana barang haram. Eta mah juhud urang. Aya deui juhud anu kuat kadua disebut teh juhud hawas. Boro-boro anu haram nu halal ge teu berlebihan, saeutik mahi loba walatra. Lain loba nyesa. Sisa-sisa mah koret. Can juhud anu katilu. Harta bana anu ngaleuya rejeki anu pasagi duit miliaran tanah hektaran kabeh ge teu butuh lamun sakira-kira bakal ganggu pakojotna suku ngaleka kana jalan kaliduan Allah. Juhud kadua waro geura hijrah geura pindah tinggalkeun jahat jeung maksiat buru-buru tobat cicing na jalan kaliduan Allah. Katilu qanaah sing ngarasa cukup bunga ku rejeki anu geus aya usaha mah tong eureun tapi pek syukuran. Tadi urang mah konah teh sok ditujukeun teh kana geus ajuajan. Kana geus kadungah caroge, kana geus rumah tangga. Kade rumah tangga cenah ibu sing qanaah. Moal sakinah mawaddah warohmah lamun teu qanaah. Batak di rumah tangga teh kade milik leutik tong belik gede teu batak karuksak akhlak. Ka salaki ulah loba punta penta anu sesuai jeung daya mampu salaki. Jadi awewe mah kudu kawas jadi cika-cika. Ku cahaya nu ngan saeutik bisa nyaangan dirina nyaangan ka batur. Ulah kawasi raru nyamberkeun nu mabrak-mabrak di luar kaduruk we maneh tatangga meuli motor urang hareng tatangga meuli mobil urang teh bese tatangga nambahan mobilna modar we urang genah di rumah tangga mah sakaliga salaki mah salaki teh imam teh teh sagala-gala teh ibadah we kacaro ge mah dangdan ge ibadah. Patah kadepun salakit dikum yang dangdan. Ulah sok tibalik aja jadi awewe. Rek piknik rek kaonangan dangdan dan segala dipasangkan dan nyahadepan salakit cilege segede bohlam. Lain seri mikir. Di bawah mas tak mung. Tapi noyon. Tak ada malam Jumaah. Saidul ayam malam Jumaah marek salajeng salakit sing bersih. Sing sengit dangdan. Kudu nama kemis sore teh geus ka salon. Di krembat teh nanti 20.000. Blow 30 nu alus mah. Potongan yongen 35 nanti mah. Demi mor 40 di gunul 1.200. Nah. Mending eta nya murah nya tiis kana babatok lah. Arek kulem sareng panutan arek sarejeung caroge teh adeh hek dangdan geura sing sarengit. Pancorogi ibu kesok minangga doanya. Robbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Malam Jumaah teh kade dangdan make wedak. Di pelabuhan Ratu mah wedak anu keur ngetren teh Revlon. Revlon made in Paris warna natural. Which matak nyaoge urang sok meuli. Hay balik ngaji.
keur inung budak sok balanya heula meuli budak meuli BH. BH ge atuh ukuran 38 mah majikan aing mah kingkong. Budak. Hayang make lipen setip teu dilarang ku agama make lipen anu halal. Merekna muslimah. Ai warna nama kumaha ibu lipen mah rek ahma rek ahdo rek aspa rek aswa rek ajrok tapadal ngan ai rek sarejeung salaki mah warna lipen teh kudu warna ungu